Umar bin Khattab ini beliau pernah menyampaikan begini. Sinpani yupsidani saum. Aya 2 anu bakal ngaruksak puasa. Faida salimahuma, apabila dia selamat dari 2-nya itu, maka dia akan selamat puasanya. Dia akan selamat puasanya. Jadi pangberat-beratna puasa mah di mana nu 2 ieu aya, Pak. Kalau yang 2 ini kita bisa hindari kata Umar, maka dia selamat puasanya. Yang pertama adalah al-ghibah, yang kedua adalah al-kadhib. Tadi ya bon sok ngaruksak puasa mah ieu Pak, hiji ghibah, 2 al-kadhib. Ghibah teh naon? Lan? Sanes ngomongkeun batur. Ya, da ngomongkeun batur mah meunang teu naon. Yang tidak boleh itu adalah ghibah. Kalau ngomongin orang lain boleh, silakan. Kabayang ibu-ibu sok sabulan teu ngomongkeun batur. Araratil modelnya bujeng para rakyat. Ya, nya urang teh keres kosong patuangan, kemudian ini kita begini, lalu tidak boleh ngomongin orang lain, bukan. Jadi intinya bukan ngomongin orang, tapi gibahnya itu. Makanya saya sampaikan di mana-mana, lamun rek gibah hiji kudu aya batur. Ya, kudu aya batur. Kenapa? Lamun gibah sorangan teu sah gibahna. Malahan mah teu dosa lamun sorangan mah. Nu kadua ngobrolna jeung anu ulah nu torek. Kenapa? Karena kalau nanti kita mau gibah lalu dengan orang yang dia yang tuli, ya gimana terjadi gibah, Pak? Naon sababna? Urang haben we ngomongkeun batur kagorenganana, ari atana teu ngadenge. Karena apa? Karena ini syaratnya begitu kan. Makanya salah satu yang harus kita pahami itu adalah bukan gibah atau bukan ngomongin orang lainnya, tetapi ada unsur yattabiul hasadi wal ghadab. Apabila orang itu diikuti dengan hasud dan diikuti dengan benci pada orang itu. Eta we, ieu mah panguatan Bu nya. Walaupun ibu bapak pernah dengar ini ceramah saya atau di mana-mana. Karena ini yang pokok itu. Ngomongin orang lain di bulan Ramadan ya enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Asal jangan ada yattabiul hasad wal ghadab. Ada benci enggak pada orang itu? Ada hasud tidak? Kalau tidak ada, jalan. Sok lah. Naon? Ngarasa rehat. Nya kabayang ibu sabulan sok modelna apa sing nyikat gigi batal bulan Ramadan sabulan teh nyikat gigi kabayang. Ya. Jadi yang batal itu bukan nyikat giginya, bukan. Yang batal itu bukan itunya, tetapi bagaimana ketika kita ataupun ketika orang menggosok gigi, nah ini yang menjadi persoalannya. Di mana odo jeung naona? Jeung sikatna kateleg da eta. Tapi eta ge diteleg lamun kateleg mah teu batal, Pak. Da teu ngahaja kateleg mah nya. Lamun diteleg ngahaja batal, tapi lamun kateleg mah teu tananon. Begitu urang keur nyikat tos kateleg duanana, Bu. Kemudian ditanya, "Monaon mama eta cenah?" "Mun si kateleg mah teu batal, teruskeun we." Da moal wareg, Pak, dieusian ku sikat gigi mah. Ya. Jadi itu intinya. Jadi yang pertama adalah apa? Yang pertama adalah al-ghibah, yaitu ghibah. Yang kedua adalah apa? Al-kadhib, yaitu apa? Ngabohong. Ya. Matak diisuk-isuk dan bikin ka magrib. Jangan ieu Bu, tahan heula. Tahan heula pokona mah. Kewe geus buka puasa tah kakara. Karena maksudnya adalah apa? Karena emang yang berat itu adalah menahan itu. Ketika kita kosong perut, itu yang seringkali menimbulkan sesuatu yang akan membuat nilai-nilai puasa itu. Makanya kata Umar 2 yang sering mengganggu dalam puasa itu. Yang pertama adalah al-ghibah, yang kedua adalah al-kadhib. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, hari ini kita akan menafsirkan Quran surat Ali Imran ayat 17. Nah, Quran surat Ali Imran ayat 17. Ini tentang orang-orang yang akan menjadi penghuni surga di bulan Ramadan. Ya, ibu bapak orang bulan Ramadan tiap bulan ataupun tiap tahun kita ketemu bulan Ramadan, tetapi ternyata tidak akan ataupun tidak tahu apa jaminan dari Allah ketika kita selesai bulan Ramadan. Makanya ada yang ataupun ada hadis, rogima anpu rojulin ida jaa Ramadan suman salahu palam yukbar lahu. Rugi orang apabila datang Ramadan tetapi selesai bulan Ramadan dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah. Nah, jadi apa yang menyebabkan orang-orang itu kemudian setelah bulan Ramadan atau di bulan Ramadan ini akan membuat kita menjadi ahli surga? Paning Bu, surga nage beda pantona ge namina ge royan. Ya, royan.
Kenapa? Satu pintu yang tidak akan dimasuki kecuali khusus bagi orang yang puasa. Yang tidak puasa tidak akan masuk pintu itu. Panto surga teh sabariji? Panto surga sabariji? Sabaraha Pak? Tuh iya aya kerudung. Bu, sabaraha Bu? Tuh aya nu 7, aya nu 8 itu kumaha? Padahal ustadna sarua 7 8. Pak, 8 Pak, nyesok. Bebas palahnya bulan Ramadan mah. Ya, panto surga ada 8. Betul ya, yakin? Nah, begitu satu pintu surga ada 8. Lalu ada atau surga ada berapa? Surga ya sabariji? Aya dala, berarti 8 kali 8 sabariji? Nyapan 8 surga, aya 8 panto, berarti sabaraha panto meureun teh. Ya. Jadi satu surga ada 8 pintu contohnya. Kemudian kata Bapak Ibu surga aya 8. Berarti tinu surga teh aya 8 panto, berarti kali 8 berarti sabaraha? 60. Tuh 64. Tah eta teh 64 panto. Sedangkan satu pintu itu jaraknya bainal Irak wal Basroh, antara Irak nepikeun ka Basroh. Irak Basroh itu kurang lebih 350 km. Satu pintu surga. Kira-kira coba Bu, rada aya peluang rek asup ka surga? Pantona lega kitu. Bainal Irak wal Basroh, satu pulau Sumatera itu 350 km itu, satu pulau Sumatera. Orang masuk surga ke sana, satu pintu itu. Sedangkan setiap pintu akan dimasuki oleh orang-orang yang punya amal sendiri yang berbeda-beda. Aya hiji panto anu namina Babur Royan, yang itu luasnya bainal Irak wal Basroh, satu pintu itu kurang lebih 350 km. Kira-kira orang Bu, Bapak unggal poe atau unggal bulan Ramadan puasa, kira-kira aya peluang asup kadinya? Kan? Sok cing yakin manya tinu 64 asup hiji acan atuh. Nya urang teh Islam tiba heula manya teh asup hiji acan. Minimal satu pintu kita masuki dari satu surga. Kita tidak berbicara apa berapa surga, dan kalaupun orang tidak percaya tentang konsep ini, maka dia seolah-olah tidak akan memahami bagaimana Allah memberikan kepada kita. Ustad pan surgana ge can aya, tapi nangis diterangkeun surgana. Malahan dina hadis ibu-ibu bapak-bapak sering nguping, apabila datang bulan Ramadan dibuka pintu-pintu surga. Muhun ieu mah hadis ngamotivasi. Yang kita bakal aya menang tuh gitu. Boro-boro Pak di urang teh dipana, jangankan kita Bu dikasih ataupun tidak diberikan itu. Cacakan ku Allah ge dibere, kana bulan diberikan reward, tetap saja orang-orang banyak yang tidak puasa. Nah, saya sampaikan kemarin, minggu kemarin, mun bisa rumah makan bulan Ramadan tong ditarutu. Senang muka we, sedang katingalin udaharna saha buat ting salaki urang. Nya, lamun ditutup mah katingali sukuna hungkul kan riweuh panya ieu saha di jero teh. Jadi urang teh suudon ka unggal jelema. Pana di kitu alah sia geuningan salaki eta teh. Kan ibu tinggal matot benernya bapak ngerakeun cenah mama jamaah pengajian cenah ieu nya jomin mun cenah udah bapak nyeri beuteung cenah kumaha kan urang ge moal suudon Bu. Kenapa? Karena yang makan di sana ada yang sakit, ada yang bekerja berat, ada yang sedang sapar, kita husnudon saja ngan daripada ditutupan jadi riweuh. Jadi we teh mawa suudon. Makanya saya ngomong di mana-mana tos we warteg rumah makan bukakeun ngarah katingali nu daharna saha nya daripada ditutupan. Saya ngomong ini rame Bu di mana-mana. Kenapa? Karena usaha-usaha juga dikir, lain jadi kieu jadi. Naon sababna? Geura coba Ibu geura. Ari nu dagang atahan menang, ari nu dagang asakan teh menang. Naon bedana atuh? Boating eta nu dagang asakan teh begitu geus balanya langsung diasakan di mah. Kalau sekedar begitu enggak apa-apa. Ini yang jualan silahkan aja beli, Pak. Da urang mah keur puasa, balanya ge moal dituang ayeuna. Bagi orang yang tidak puasa kan jelas. Makanya di negara-negara Islam itu rata-rata bulan Ramadan enggak mondek ditutup, lamun dibuka sakalian. Di Bandung aya nu dagang bubur di Teregos. Tutupan ieuna, ari mang naon cing di Teregos. Mun isin abdi teh jamaah pangajian dagang bubur na isuk-isuk, atukeun bae dan nu meuli bubur teh buating aki-aki jeung nini. Anu geus pararikun. Atanapi keur budak teu kudu isin. Kenapa? Karena itu kuncinya. Jadi kenapa? Ramadan mah begitu. Eta nikmatna. Makanya tadi malam saya baca dalam Ibnu Hajar Asqalani. Ternyata bulan Ramadan mah Bu, itu orang kalau kosong perut itu akan mengontrol agamanya. Kalau orang itu bisa mengontrol laparnya, dia bisa mengontrol agamanya. Emang betul, keur puasa mah agama teh kakontrol sok.
Nya jauh ibunya. Da urang pan anu ngaruksak agama teh kakontrol keur puasa mah Pak. Nya. Kemudian apa akhlaknya juga beda. Da bulan Ramadan maka kitu atuh. Tinggal ke masjid resep, kakontrol agama teh nya. Kemudian sodako. Kenapa? Karena itu. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, hari ini kita akan menjelaskan siapa orang-orang yang dia menjadi ahli surga di bulan Ramadan. Al-Baqarah 17. Ali Imran 17. Ya, yang pertama adalah apa? Wassobirina. Nu kahiji jelema nu di bulan Ramadan anu hirupna sabar. Salabar heula atuh ulah wakajong meuli keur baju lebaran atuh cing salalabar. Puasana ge encan tamat. Ieu mah geus meuli kaen geura. Di ayeuna keneh geus pa ieu geus dipikiran corakna naon cenah ngarang engke dipoto bareng baju bareng cing teh ieu buating tepi lebaran ge. Kayak sana bapak lamun urang saragam misalnya urang di saragam senang kayaknya kita dipoto teh bari sareuri geus dipikiran beuti foto bareng gerati ayeuna yang kayak namun fotona saya urang simpen dina ieu dina naon engke urang simpen na dina lawang begitu jelema arasup teh jo langsung ningali foto urang kapikiran kadinya jelema usad apa ti mana kadenge nu ngobrol kitu ya. Makanya kan betul, ya Pak, betul. Malaikat moal asup kajang. Kalau ibu rumah kalau di sana ada foto, betul. Lamun fotona bararaeun. Boro-boro jelema, Pak, boro-boro malaikat atau jelema ge hoream ari di foto bararaeun mah. Ya. Jadi artinya ibu cing sabar, atuh sabar heula. Kenapa? Karena kata Ibnu Katsir, as-sabru yaitu sabar di sini adalah sabar menunggu sesuatu yang Allah putuskan yang belum tiba kepada kita. Wayana lamun Allah can mutuskeun mah urang cing sabar we. Ulah guru gusuh ti ayeuna. Pasna meuli eta, meuli mantega ti ayeuna cenah. Saminggu ini mah sok mahal, gerak coba. Engke mah sok heses na mantega teh. Keur naon atuh mantega kudu jelas heula. Geus mikiran mantega, geus mikiran kain, gerak coba apanya. Cing salalabar atuh. Ari bapak-bapak mah insyaallah, ieu mah ibu-ibu, Pak. Bapak-bapak mah teu pati beda. Kada nu ngalurkeun duitna. Jadi ini, yaitu yang pertama adalah as-sabru. Yaitu sabar ketika Allah belum memutuskan sesuatu, kita harus sabar. Ibu bapak berdoa, ku Allah can diijabah, cing sabar bulan Ramadan mah. Buating diijabah nama engke Syawal. Buating ku Allah diijabah nanti Pak, Allah ada pengunduran yang kita tidak tahu. Kenapa? Ketika Allah belum memutuskan takdir yang terbaik, maka orang yang di bulan Ramadan dia bersabar, maka dia akan masuk penghuni surga di bulan Ramadan. As-sabirina. Yang kedua, pitoati, sabar dalam ketaatan. Sok tinggal jalan geus teu salalabar ayeuna bulan Ramadan. Wah, awal meniresep di masjid deh. 10 hari, 12 hari, jol mulai jol las we kamarana atuh ari ujang. Ieu teh sahari bukting teu ieu teh ngadon gular-goler we di imah. Nah, kenapa? Karena ini kesabaran dalam ketaatan pun itu akan berpengaruh. As-sabirina, dia akan menjadi orang-orang yang bersabar ketaatan pada Allah, maka dia akan menjadi penghuni surga. Yang ketiga adalah inkibadu nafsi anal ma'asi, yaitu dia sabar bahwa pidosaeun di bulan Ramadan ge aya, ngan urang teh sabar we nahana ulah ngalakukeun naon, da pidosaeun ge aya Bu aya coba. Nyarampak bulan Ramadan ge sarua da setan mah teu pilihan atuh Pak rek bulan Ramadan rek henteu anger we setan mah aya nya dan disinilah letaknya orang yang bersabar as-sabirina. Ibu bapak kadeknya nu paling berat sabar dina nalika urang ngantosan takdir Allah eta nu kudu siap mah bulan Ramadan ya. Makanya ada hukum orang yang meninggal dunia kemudian dia belum waktu meluarkan zakat, para ahli mengatakan kalau dia belum meninggal dunia sebelum Idul Fitri, maka zakatnya boleh dikembalikan kepada keluarganya. Kenapa? Karena zakat fitrah itu dikeluarkan pada saat Yaumul Aid, yaitu pada hari Id. Jadi lamun ngantun kena can Id mah eta teh duihkeun deui. Kenapa? Karena dia tidak tahu takdir yang akan terjadi. Apabila tetap mau disedekahkan boleh, tetapi bukan zakat fitrah karena fitrah kaitan dengan Aid. Banyak bisa aya keluarga nu ngantunkeun sateacan salat Id tos di zakatan wios pasihkeun we ka panitia ngan lain jadi zakat ayeuna mah jadi sodako da zakat mah kudu dintenan Id matak di dieu Bu ngabagikeunana ge bakal pangaruh eta teh. Kenapa? Karena bagi orang yang meninggal pada waktu belum Id maka itu status zakat fitrahnya menjadi tidak bukan zakat lagi jadi sedekah biasa. Terus direncanakeun di dieu budak
bakal keluar bunya bulan Ramadan geus kabayang we kumaha ngitungna arepek teh brolna teh lebaran saha nu hoyong atuh da prediksi dokter mah nya ieu teh bakal kaluarna teh engke tanggal sakieu cenah tah rek lebaran atau 5 poe jol kabayang kumaha pidiahna kumaha kodona tapi ternyata Allah kasih atuh ketentuan yang lain brol budak teh ternyata apa dia harus keluar setelah Idul Fitri bisa tetap kudu dijakatan da orok dina patuangan lamun tos ditiupkeun roh itu wajib dijakati oleh siapa oleh orang tuanya tah eta disebutna muqaddar takdir eta dina bulan Ramadan. Tahu Bu ya, Bapak Ibu, bulan Ramadan orang bakal menang rezeki model kumaha teu apalnya. Teu hafal. Oh ating kumaha, alhamdulillah. Penak jeung jami geus lila teu papanggih jol gabrung. Cenah tos 5 tahun abdi milarian cenah. Ieu abdi sing teh loba ting duit cenah. Neangan salira cenah, loba ting duit ieu cenah jol gebro urang teh teu apal eta Pak. Tapi alhamdulillah ka Ustaz Ujus dan aya nu ngagabrug babaturan kitu. Nya, mun anu aya malah lempeng we jamaah teh alhamdulillah. Ya, karena kita tidak tahu Pak. Kemudian yang kedua adalah apa? Wassadiqin. Nah, as-sidqu yaitu apa? Orang-orang yang dia itu betul-betul apa memahami konsep hidupnya harus benar. Ulah jangan apa? Jadi jelema mah kudu jadi jelema bener. Ya, betul dengan benar beda Pak. Kebetulan dengan kebenaran berbeda. Anda harus siap untuk menjadi manusia yang benar. Jangan harus menjadi manusia yang betul saja. Kerenaon betul mah engkena kadituna teh kebetulan wae. Jadilah orang tua yang benar, jangan menjadi orang tua yang betul, Pak. Ibu juga sama, begitu kan? Bulan Ramadan wassadiqina, jadilah orang-orang yang dia betul-betul asidku. Asidku teh dipercaya ku diri jeung dipercaya ku batur, eta disebut asidku. Lamun ku dirina dipercaya tapi ku batur henteu itu bukan asidku. Asidku itu harus dipercaya oleh dirinya sendiri. Makanya ada sahabat Nabi datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pernah ibu dengar cerita itu kan? Ayah geningan bojona senanya carogena teh ya Rasulullah pun bojo pun lanceuk teh pedit pisan. Nu koret teh geningannya. Lamun pedit keur sorangan namina bahil Pak. Lamun pedit keur batur jeung keur sorangan namina sahih. Kan dua nu pedit teh hiji bahil dua sahih. Ari bahil mah keur kabatur pedit sorangan mah henteu. Ari sahih mah keur sorangan pedit keur batur pedit namina sahih. Was tingali engke aya jalmi-jalmi nu kitu. Nya, ieu mah kabatur pedit keur sorangan pedit, kadetan nu kieu rada riweuh hirupna. Eta teh geuning Bu anu haben we deungeunna teh dihaneutkeun. Dibikeun henteu haneutkeun deui di dahar henteu haneutkeun deui haben we digulang gaper nepikeun ka siga tai ucing segede kieu geus hideung kakara mah eta cenah urang bikeun ka tatangga saha nu rek ngadaharna ge tah kitu jadi ku batur ulah eta teh ku sorangan henteu kenapa itu namanya syahih datang kepada Rasulullah ya Rasulullah suami saya syahih ya nya keun eta ieu tah engke asidku tadi dia. Saya baru tahu ternyata dalam tafsirnya wassadiqin teh ternyata nerangkeun Abu Sofyan. Ya, Abu Sofyan yang dia itu kemudian apa? Kepada waktu beliau itu kemudian punya istri lalu istrinya tidak mendapatkan hak dari suaminya yaitu Ummu Sofyan namina. Ngadu ka Rasulullah, "Ya Rasulullah pun lanceuk teh sahih." Tuh. Nih bahasana ge ngeunahnya. Ngomongkeun batur ya. Cobi, ibu, eta Ummu Sofyan ngomongkeun salakina, ngomongkeun batur sanes. Lan, ari eta batur lain salakina. Mun pan teu katingali, dalam mun payuneun mah teu kudu, ya Rasulullah suami saya enggak ya teh suaminya tidak ada. Tidak ada di depannya suaminya. Suaminya di rumahnya. Ummu Sofyan ngahaja sumping ka Nabi nerangkeun ka gorengan pam salakina. Ari ieu nerangkeun, ieun Bu gibah sanes Pak. Gibah sanes sok ngarah jelas balik ti dieu tenang. Nya ibu bisi bae ibu engke balik ti dieu Ustaz pun lanceuk teh kieu kenging teu. Tuh alhamdulillah cek ibu-ibu kenging. Cek salakina teh entong cenah. Ya Rasulullah suami saya begini katanya. Kata Rasulullah lalu dia mengatakan bolehkah saya mengambil tanpa sepengetahuan dari suami saya. Tuh, eta teh diuji kesidikannya. Kengeng teh. Ya bulan Ramadan punya pengeluaran ada membludak.
Rada pabelit ya pengeluarannya. Naon sababna naranaek ari resiko tetep sakitu. Laporan ka ustad. Ustad, ieu cenah resiko teh ditambihan wae supun lanceuk. Kenging teh abdi cenah nyanak, nyari aya mah cokoteunana ari eueuh. Rek nyokot naon hanas ku urang dicokot tadi di rampaan di mana punya di tehangan eueuh. Kenapa? Makanya dia ngambil kata Rasulullah hudha ambil seukuran biqadri haqqiha seukuran dengan hakmu. Kenapa? Karena Anda bukan mencuri tetapi Anda mengambil hakmu. Begitu. Kenapa? Karena di sini ada pengujian as-sidqu. Kejujuran dari istri, kejujuran dari suami. Dietakeun bab nu kieu Bu tinggal. Tong ngabohong ibu ge. Mah cekap artos teh dia balanya dengan alhamdulillah dicekap-cekap tapi rudet kana awak. Kade kudu ibu kudu asidku bulan Ramadan bisi teh asup ka surga. Geus papa bade di ieu we cenah bade dikokolakeun saayana. Salaki nanya sok bisa teh cekap nyarios. Nyarios we hungkul sok. Ada kan bebas nyari mah punya teu kudu make dana. Cak nyarios cenah wios sakieu we saaya-aya urang ieu we urang kokolakeun cenah mun ieu bilih teh cekap wah eta Bu ka urang teu jujur salaki ge nu tadi narek merek ge teu jujur keneh. Ibu bapak sampaikan saya baru tahu as-siddiqin di sini adalah bab apa? Bab resiko. Naon sababna bulan Ramadan ieu kagaranggu nu kieu teh. Kagaranggu nu kieu teh. Ngabelaan teu meulilipan Pak. Nya biasana saminggu sakali meuli lipstik dulu nya ayeuna mah henteu naon kas cewot ka dieu nah cenah eta ayeuna mah jadi pias kitu cenah lamai teh mun cenah teu kabeuli lipen ayeuna mah nah sing teh lain dibelikeun atuh da saeb kana ieu meser ieu cing teh rencangna teu cukup tinggal barudak tinggali cenah tuangna tuh gitu ibu cing jujur saya baca di tafsir tadinya saya berpikir ini asidku apa ternyata asidku di dalam rumah ketika kita mengelola rumah tangga dalam bulan Ramadan. Makanya hadis Abu Sufyan ini yang menjadi latar belakangnya. Sumping ka Rasulullah, canak we jebret we. Sok bae teh apa salaki gede eta mah hak anjeun. Dan mah panyakeun naon bising ke laleungitan sawareh teh moal aku batur gitu. Sanges diterangkeun ku Ustaz Ucu jadi kieu cenah ieu teh. Mata dik salakina teh mah ulah ngaji deui sia. Mang aya pangajian titah nyokot lain titah nyokot. Ambil haknya begitu kan. Sesuatu yang tidak disampaikan haknya itu kan bermasalah. Itu bermasalah. Itu Bu, begitu. Ibu sadinten ti salaki 2 juta. Wajar we. Nya sapoe teh tah 2 juta mah cenah. Bunda tah 2 juta sok tong lieu. 2 juta sapoe sok cobi ku ibu. Pan ibu teh ben lamun teu jujur kumaha. Nah itu artinya kita harus memberikan yang terbaik. As-sidqu namanya ya. Jadi itu as-shadiqin. Lakukan nilai-nilai kejujuran terutama di dalam rumah dan di dalam resiko hidup kita. Sabariji ta Bu? Ya. Yang kedua, yang ketiga wal qanitin. Nu khusyuk hate jeung khusyuk ibadah. Al qanit kata Ibnu Mansur yaitu al qanitin di sini adalah apa? Orang yang khusyuk ibadah dan dia dalam khusyuk hidup. Kade Pak, anu kudu khusyuk teh lain ibadah hungkul hirup ge kudu khusyuk. Tinggal Bu, jelema-jelema nu hirupna khusyuk ku Allah bakal ditinggalkeun. Dia akan sukses. Kenapa? Karena dia khusyuk hidupnya. Dia akan apa? Dia ataupun dalam kehidupannya dia tidak banyak sesuatu yang mengganggu. Lempeng we hirupna jalmin ieu mah. Naon? Khusyuk hirupna. Teu dedengean. Punten Pak, kalau Bapak Ibu sudah melakukan yang benar, udah jalin aja. Ya. Kene batur ngararombong gitu naon jalan we. Jelema loba diomongkeun teh sukses sakitu we. Nya, lamun jelema tara ngomongkeun urang berarti urang teh sukses. Pasti mun nu ngomongkeun urang acan atuh udah urang teh tidak ada peran apa-apa. Jelema sukses mah loba nu ngomongkeun sakitu we. Rasulullah dicarioskeun ku jalmi sadunya berarti Rasul sukses sakitu. Kalau tidak ada yang ngomongin kita makanya selama kita betul berada dalam kehusuan hidup kita insyaallah Pak. Jadi ahli surga. Sok al khusyu fil hayat wal khusyu fil ibadah. Bulan Ramadan dituntut khusyu dina hirup. Ibu bapak entong pikiran naon, urang we khusyu keun bae. Kayak aya hadisnya nu nyebatkeun kieu. Jelema nu tenang jiwa mah anu jalmi teh teu hayang milik batur pindah kana milik kana dirina. Eta jelema khusyu.
Jangan memaksa orang Pak. Jangan memaksa milik orang lain pindah kepada kita. Udah begitu aja. Kena nu urang manu urang. Nya. Da sim kuring lain teh hayang itu. Tapi naon da lain milik sim kuring. Matak ahkeun we dijalani. Aya gini ngan panya. Urang teh mikiran. Sigana ieu. Ustad. Lamun jadi Pak salaki abdi sigana teh cenah. Ku abdi. Lain Ustad Ucu lain. Aya nu kitu, aya nu ngobrol ngahaja sigana nya Ustad lamun Ustad eta ku abdi janten saroge abdi ku abdi mah dimumule. Mohon dugi ku abdi di unggal dinten sana pan ngalayanina ge dugikeun ka di kumaha abdi mah kos siga bidadari wes na insyaallah. Nya eta teh keur ngalamun. Ulah Bu, naon sababna? Da itu ge cantang tubogoheun ka ibu. Nya. Sampai ada orang-orang yang berhayal, bapak ge sarua. Sigana ieu lamun jadi pamajikan abdi, wah cenah kaluar ieu mah. Naon rek diurus unggah poe ka skincare. Lalawora Pak, nyarita kitu teh memeh jadi. Begitu geus jadi rumah tangga, da hoream unggah poe atuh ka salon. Lalawora. Makanya tos kieu, bapak yang nikmat jiwa ketika dia berpikir milik orang lain tidak akan berpindah pada dirinya. Itu nikmat itu. Kata disebut qanitin, khusyuk dina hirup teh eta. Nya. Siap punya? Ibu siap? Nampi nu aya? Tong luak lieuknya. Tos nu aya, keun bae cing sabar we. Sumun cing sabar we, gulang gapere nu aya teh naon. Keun bae ibu da teu naon, bapak ge sami Pak sok nikmat ka dieu. Keun we da urang mah bakal aya naon, bakal aya balasan ti Allah. Bulan Ramadan dituntun. Sok tinggal ibu si percanten. Luak liuk urang teu husu. Nya ningali tukang ieu hayang, ningali tukang ieu hayang. Ni teu hararusu hirup teh. Akhirnya apa? Tidak nikmat dalam hidup kita. Yang kedua al-khusyu fil ibadah. Lihat orang yang khusyuk dalam ibadah berbeda. Dia khusyuk dalam ibadah berbeda. Kenapa? Karena akan tergambar. Orang yang khusyuk dalam ibadah bukan tidak terdengar sesuatu. Bukan. Kade nu teu kadenge nanaon keur salat mah lain khusyuk torek eta mah. Ustad alhamdulillah salaki ragrag ti para teu kadenge abdi sakating khusyuk eta mah. Sakitu ti para ragrag teu kadenge. Nah ibu mun abdi keur khusyuk lain khusyuk ibu. Aya masalah eta. Manya tuh ti para ragrag teu kadenge. Ya, artinya apa? Khusyuk di ibadah. Makanya bukan kita tidak tahu apa-apa. Al khusyuk fil ibadah adalah apa? Inkibadun nafsi anil ma'asi. Dia selalu hasil ibadahnya, dia selalu menjadikan sesuatu yang lebih baik bagi dirinya. Hadis nu kamari antos anu ku ibu ku bapak ka kuping nya nu kamari ku sim kuring didugikeun kitu nya. Jadi jelema anu khusyuk dina hirup jeung dina ibadah engke puasana model puasa hileud. Nah, ari hileud mah begitu beres puasa robah sagala. Robah ngaran, robah muka, robah jalan, robah karakter, robah sifat, semua sampai makanan dan minumnya pun berubah. Ta eta jelema nu khusyuk. Nya. Lamun puasa orai mah henteu. Puasa orai mah teu robahna naon. Begitu orai puasa, beres puasa teu robah Bu, ngaranna tetap orai. Nu kadua ngaleorna kitu, makannya juga sama. Kalau ulat enggak, begitu dia kato jadi kepompong, dia jadi kupu-kupu, makannya juga berbeda. Dia yang tadinya berjalannya begini jadi terbang. Sabab naon? Khusyuk dirina. Henteu ningali batur. Ya, alhamdulillah. Ini ada ilmu baru, ya. Kemarin saya ngobrol, ada seorang ahli medis mengatakan, Ustaz buka anu paling kuat sadinteun mah cenanya mun buka tah eta teh lamun sahur teh bakal kiat. Tos cenah tuang. Naon tuangna teh cai bodas hungkul jeung korma tos cenah kitu. Dicobian tah. Nya Pak teu kuat. Nya. Atuh da kumaha? Ayah dokter ya nanti bulan Ramadan makanan yang sehat di bulan Ramadan satu tidak pakai pecin, tidak pakai garam, tidak pakai gula putih. Itu insya Allah akan sehat. Nyarek pakai semen atuh Pak. Heda moal ngeunah kana beuteung atuh. Cobian ku sim kuring anggar we Bu. Sahur jam 4 setengah 5 geus ngarebek. Oh berarti ya mah anggar we kudu aya sangu. Kenapa? Tapi ternyata
efeknya, nah ini efeknya. Kalau sahur diawali dulu dengan kurma dan air putih apalagi pakai madu, itu ternyata jadi bagus Pak. Dan saya selalu minum ini 1 cangkir. Sebelum atau setelah sahur. Itu minum 1 cangkir. Iya, jadi iman entelalinu karena awak. Biasanya masuk aya linu lamun kirang bobo gitu ya. Gitu. Ini seger Pak. Jadi madu, korma, kemudian air ini udah sahur. Nah itu sebab. Nah ilmunya dari seorang dokter. Pokoknya mah usah badai sahur aya korma weh jeung madu cai herang heula. Nah saya tambah ini. Alhamdulillah. Qadarullah. Banyak tah eta Bu. Artosnya. Kumaha we dagang mah. Lan mangga nya madu masa seueur ti kan hari calan madu tuh. Sok mangga seueur. Bade madu nu mana wae ge. Nya. Eta sok ibu nu calan ieu sok paleseran, sarua jeung sedekah tinggal. Di dia aya nu tinggal wakaf, belanja murah, belanja berkah eta sanes keur sasaha. Dibanding urang balanya engke batina lain keur sasaha, keur ustad jeung santri. Ngarah barokah dan nu kitu. Wal qanitin, yaitu apa? Yaitu dia orang-orang yang khusyuk di dalam hidup dan khusyuk di dalam ibadah. Kemudian yang kedua, yang selanjutnya adalah apa? Wal munfikin. Nah, jalmi anu teu berat keur niat ngaluarkeun sodakoh. Niat dulu Pak. Bu, niat dulu. Jangan dulu bersedekah dulu. Awas, jelema di bulan Ramadan geus niat rek mantuan batur, rek geus niat rek sedekah eta teh sudah masuk kalimat munfikin. Ya. Malahan dalam kitab Durrul Mansur dikatakan orang-orang di bulan Ramadan belum dia mengeluarkan sudah ada niat, sudah dicatat orang-orang menjadi ahli surga. Kade Pak di bulan Ramadan mah. Bu, kerek niat rek sedekah wae jeung infak geus ditulis sebagai ahli surga. Eta nikmatna teh. Sok urang ninggal kenceleng ngangkleng sok niatan we heula. Sok niat we heula keun bae teu wakang ngaresupkeun ge. Jadi kita begitu ku panitia dibuka teh jerona teh innamal a'malu binniyat. Ya, ini arah niat. Tapi betul Pak, terasa sekali. Sampai saya menyampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, sok bilih hoyong maksihan buka kaja kamurang kali anu judul tahfidz sok sodako. Usad sabaradin tenen, mangga we bade sabaradin ten ge. Sok ngobrol sarang dibaca ataupun dengan pesantren ini, dengan madrasah ini, dengan pesantren yang mana. Eta teh ku Allah teh jol dibukakeun. Pantona teh. Jadi kusim kuring dipelajari. Nah hanya di kitab Durrul Mansur jalmi nu rek niat ibadah, nu rek niat sedekah mah Pak, can sedekah we geus dibuka rezekina teh. Sok kita cobian kan. Nya diajar eta gerapa nya. Abdullah insyaallah usah di sana. Hoyong abdi sedekah. Eta teh cek rek niat tungkul jol dibukakeun we Bu pantona teh. Jol aya we pilih rezekina teh. Ya, matak ulah mikir teh mere bulan Ramadan mah. Ulah mikir teu merek. Tapi dengarkan dulu Pak, karena ada orang-orang yang orang-orang liberal ngomong begini. Aya hadis kan, pada siapa yang memberi buka kepada orang yang saum, maka pahalanya sama dengan orang yang saum itu. Katanya, eta teh keur ngajarkeun hirup kudu beunghar, ngarah teu puasa. Ngarah engke lamun urang teu puasa, merek kanu buka pahalana sarua gitu. Coba kejamin ieu nya, sagilak sakitu Pak. Bapak Ibu pada percantan teh. Sok sakali deh. Siapa yang memberi buka orang yang sedang puasa, maka dia tidak akan dikurangi pahalanya sedikit pun sesuai dengan amal yang puasa itu. Kartos teu. Kujalmi anu main logika mah disebutkeun kieu eta teh hadisna keur ngajarkeun kudu beunghar. Kalau kita kaya maka kita katanya bisa memberi bagi orang yang puasa. Keur naon ripu-ripu puasa geus we mere buka keur nu puasa pahalana sarua. Kartos teu Pak. Ngagilak sakitunya. Sakit. Lamun urang teu boga dasar iman di ngagilak atuh Pak. Aslina kitu. Makanya maaf ini banyak orang-orang yang dia punya uang tidak puasa. Cukup dia membayar orang yang atau cukup buka kasih buka bagi orang yang puasa. Ngeunah itu nu laparna manehna menang pahala. Tapi dia tidak tahu ada hadis lain. Barang siapa yang meninggalkan saum di bulan Ramadan disengaja tanpa ada udur, maka dia tidak akan diterima. Dia tidak bisa dikodok walaupun 1 tahun. Teu apaleun anu etana.
Jadi dipilihan we nu karareunahna, ari nu teu ngeunahna diantep. Beragama itu harus diterima luar dalamnya, jangan hanya diterima yang enaknya. Makanya nanti betul Pak, ibu bapak lagi puasa, kemudian ada orang yang buka, kemudian kita kasih sedekah untuk buka dia, eta teh double pahala. Bisi aya pahala urang nu kurang tah ku itu mah dibarengan kitu eta teh Pak. Nah kenapa Bu? Karena mungkin kita juga ada yang kekurangan, tutupan ku eta gitu kan. Makanya orang yang bermunfikin itu sebelum dia mengeluarkan sudah dicatat amal kebaikan bagi dirinya. Oke, niatan we. Insyaallah Ustaz ti abdi. Dah. Insyaallah Ustaz ti abdi. Sok cobian ka Ustaznya nya. Seueur nu karitu. Nya sok ti Ustaz abdi, ti Ustaz abdi. Abdi ti Ustad, abdi ti Ustad. Kabeh ti Ustad. Kuduna mah Ustad ti abdi, ya mah Ustad, abdi ti Ustad. Nah, begitu. Itu nikmatnya Ibu Bapak ya. Alhamdulillah. Tah eta lah nih. Ramadan teh kitu, Pak. Rok bu tinggalnya tuangeun, sayap-sayap bulan Ramadan mah. Nu tilas buka aya keneh ka bawah sahur. Kurang teh. Anu tilas sahur teh geus kabawa di kabuka engke. Terus tuangeun da teu beres-beres Pak atuh. Teu saep-saep tuangeun teh. Naon margina? Ta eta nikmatna. Karena di bulan Ramadan hampir berpikir semua orang adalah bagaimana dia memberikan kebaikan pada orang lain. Memberikan kebaikan kepada orang lain. Ibu, Bapak, mangga urang praktekeun nya, urang praktekeun bilih engke urang gaduh milik ageng. Ti ayeuna keneh niatan ngarah ku Allah dibukakeun milik nu ageng. Sok ti ayeuna. Insyaallah setiap hari minimal ada yang masuk untuk kita niatkan untuk menjadi orang-orang yang dia itu berinfak di jalan Allah. Sakali deui ti Ustad gampil kieu we lah. Tong mikiran dibalikeun deui ku Allah. Mending keneh ku urang diloskeun we tong di pikiran. Justru mun di pikiran sok tara baralik sakitu we. Giringan Ustad cenah teu balik deui abdi geus sabulan. Dah salah di pikiran, mending tong di pikiran ngarah babari balik sakitu we. Model ibu besi bapak kaicalan barang tong di pikiran uih Pak. Lamun di pikiran uih eta teh sok tara uih. Kitu teorina. Kumaha cenah abdi kaicalan ieu keun we antep loskeun we eta teh sok aya we jalan bakal balik deui sakitu we. Tah eta elmuna eta. Eta elmuna. Tapi lamun unggal dinten di pikiran balik deui eta teh sok cara balik eta teh. Model bojo banyak ieu. Mun bojo ical gitunya. Tong di pikiran balik deui. Keun engke teh sok balik deui, da manehna eueuh nu neangan balik deui we pokona. Tapi lamun ku urang di teangan tah eta masalahna. Ibu ge sami, aya busana salaki abdisna tos 3 dinten teh aya ka bumi keun we antep we Bu. Antep we. Da eueuh moal aya nu ngampihan moal. Ya teteh biasanya sok balik. Barang juga sama, sedekah juga sama. Kenapa orang bersedekah katanya tidak dikembalikan lagi oleh Allah? Karena dia selalu nguntit-nguntit dina pikirana iraha diuihkeun ku Allah. Jadi we salah tidinya. Ulah diloskeun we. Engke ge bakal aruih deui sakitu. Itu yang keempat. Tuh, nomor hiji naon? Nah, as-sabirin yang kedua, as-sadiqin yang ketiga, al-qanitin yang keempat, al-munfikin yang kelima, wal mustaghfirina bil ashar. Yang dia pada waktu sahur dia tidak hanya makan dan minum, tetapi pada waktu sahur dia berdoa meminta ampun kepada Allah. Tuh. Jadi engke nuju sahur teh lain ukur tuang leueut hungkul. Nuju sahur teh bari ngadoa ka Allah, terutami ibu bapak nyungkeun ampunan ka Allah eta teh jadi ahli surga di bulan Ramadan. Nya. Ieu mangan pabeulit we mikiran. Ada jeung ayeuna sahur jeung naon? Ieu semur enog, cenah kamari enog. Ayeuna enog ribut parabut enog. Ya. Kalau ibu bapak mau praktekkan begini ya, ini maaf nih. Saya dulu praktekkan di pesantren. Ya, guru saya itu kalau beliau itu waktu sahur sudah makan itu suka ngaleos. Nah, ngaleosnya bahasa Indonesia. Dia suka meleos. Apa menghilang beda deh tusat leungit atau menghilang mah da ieu mah aya ngan ngaleos kitu tah cing naon panungeunaheun bahasa Indonesiana sabab ieu didangukeun ku urang Malaysia ieu masalahna ya. Saya kemarin ada orang Singapura WA, Ustad nanti ceramahnya jangan banyak Sunda katanya. Ini di Singapura videonya udah aduh cing teh kumaha da hese ngarobahna cing
Tos sing teh barali ka dieu sing teh urang diajar bahasa Sunda we. Ya. Apa buyah ngaleos ya? Entah eta malipir. Ya, melipir kadinya ya. Kan bae butong di pikiran Pak lah. Pokoknya mah ngaleos we ya. Dan eta teh gini nu laporan bade ka Umar curhatnya ya. Rek curhat bojona gini nganu, bojona cerewet pas begitu sumping payunan panto Umar jo. Istri Umar leuwih cerewet. Akhirnya dia meleos. Ya, ngaleos. Tah eta naon Pak ngaleos? Susi muring diperhatoskeun. Saya perhatikan guru saya. Dia setiap tahun itu begitu. Kalau bulan Ramadan itu sahur itu di jedaan, bukan di jeda untuk menunjukkan sudah mulai berhenti, bukan. Karena tetap akhir sahur itu adalah waktu sholat subuh. Waktu subuh itu aja. 10 menit, 5 menit itu masih boleh. Ngaleos ya gitu. Hiji waktos ditinggal. Sing teh hayang apal. Ripun guru tunjuk naonnya. Unggal dinten sok ngaleos. Tinggal teh. Nuju naon ibu? Nuju iya si sampean teh dikiekeun. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Oh, nuju istighfar. Sigana iya meureunnya. Ya, kitu we 5 menit bade adan gitu. Dugikeun ka ayeuna, dugikeun ka ngantunkeunana teh Pak. Nya dugikeun ka eta keluargana teh duka tar nang biasana lamun tos sahur teh sok kitu. Ya ning milarian tempat gitu. Lamun henteu payuneun kitab ya astagfirullah. Oh eta. Jadi punten Pak amalkeun sok. Baru tahu bahwa itu ada dalam Quran surat Al-Imran. Jadi sahur teh lain ukur tua ngungkul. Nu paling pokok minta hampura ka Allah. Kenapa? Yanzilu Rabbuna ilas sama'id dunya. Karena Allah sedang dekat ilas sama'id dunya ke sama'id dunya. Kapan? Pada waktu wabil ashari. Ketika dia sahur. Makanya sahur itu barokah. Hiji namahan kuat. Paksakeun Bu. Sahur mah ulah henteu Pak. Naon margina? Berkah sahur mah. Anu kadua doana diijabah. Anu katilu sahur mah eta teh lungsurna Allah ka sama'id dunya. Lungsur Allah ka sama'id dunya. Kitu we astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Pangiannya bulan Ramadan disebut bulan magfirah karena ada dosa yang diampuni pada waktu sahur. Pada waktu sahur. Ibu, bapak, bojo gitu ku urangnya waktu sahur teh. Hampura bapaknya, hampura ibu. Dikitu ku urang teh. Hampura barudak sok cobian Pak. Nyurucut cisoca tah. Engke bakal leungit di mana akhir bulan Ramadan, di mana sahur nu terakhir. Enjing deui moal aya deui nu eta. Sabab ayat ieu nyambung jeung bulan Ramadan. Ya, engke deui mah beda deui Bu. Ngadoana kudu bari tahajud engke mah. Ieu mah henteu ukur sahur hungkul sakitu we. Matak ibu-ibu lamun teu nuju saum gugah we nuju sahur. Naon minimal ngadoakeun keluarga sakitu. Kartosnya. Bapak ada ibu mah tuh Ustaz na abdi nuju headkeun bae. Ibu layani semua yang ada ketika dia itu bulan Ramadan. Buku untuk sahur. Kemudian apa? Kita berdoa kepada mereka. Wabil ashari yastagfirun. Wabil ashari yastagfirun. Dalam Ali Imran disebut dengan wal mustagfirina bil ashar. Upami dinu ayat lain bahwa bil ashari mustato yastagfirun pakai kata kerja lamun di dia mah sanes orangnya disebut oleh Allah wal mustagfirina bil ashar. Jadi nyambung. Jadilah itulah orang-orang yang akan menjadi penghuni surga di bulan Ramadan. Engke masuk surga lewat pintu Ar-Royan. Ku ustaz didoakeunnya anu tos niat bade sedekah jeung infak digampilkeun rezekina ku Allah. Di bulan Ramadan ieu nya. Alhamdulillah. Dan insya Allah ibu-ibu bagi yang ingin ikut Ramadan healing ya, Ramadan healing di pesantren holistik tanggal 15 April ini masih ada beberapa orang lagi yang boleh nanti ikut. Kenapa? Karena nanti ibu bapak bisa belajar 1 hari nanti buka bersama ya.
Ibu bisa buka bersama. Kita akan belajar tentang teori neuropsiki ataupun psiki neuroimmunity. Bagaimana bacaan-bacaan Quran itu bisa meningkatkan antibodi. Ya, cuman 1 hari. Tanggal 15 April dan itu sudah plus buka bersama. Kita akan buka di sawah. Kita akan sambil healing Ramadan. Itu cuma 1 hari. Insya Allah. Ya, itu. Boleh nanti ibu-ibu bapak yang ada kesempatan cuma 1 hari untuk ikut healing Ramadan. Yaitu di pesantren holistik Al-Mutmainah. Bapak boleh ikut daftar, ibu boleh ikut, suami istri juga boleh. Cuman kuotanya cuma 100. Tidak ada yang lain. Kita belajar itu, kita belajar senam otak, senam jantung, kemudian kita belajar tentang bagaimana Quran ataupun bacaan-bacaan yang kita baca meningkatkan antibodi kita. Dikasihkan nanti teori-teorinya dan kita praktekkan.